Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sadayana di dieu kelompok hiji 1142 bade midamel milaka bahasa Sunda. Perkenalkan, nami abdi Jessica Teresia, numerankeun Ibuna Hamidah. Kenalkan, nami abdi Esther, numerankeun Esther Baturna Hamidah. Kenalkan, nami abdi Hamidah, numerankeun anakna Jessica jeung Farhan. Kenalkan, nami abdi Ilham Muslim, numerankeun babaturanna Hamidah. Kenalkan, nama abdi Wildan, numerankeun sebagai narator. Kenalkan, nama abdi Farhan Yusuf sebagai bapana Hamidah. Wilujeng naksian. Waktu pabebeurang, Irham jeung Esther nganjang ka Imah Hamidah pikeun diajar babar. Iya, Tante. Esther jeung Irham. Nuhun Tante, sampaikan kepada Tante. Oh, ayo dituntut mangga. Mangga saling. Tante nggak betul-betul bolanya. Tante Lila, tidinya Hamidah datang di kota. Tidinya datang Ibuna Hamidah mawacana. Iya, Tante simpan di sininya. Mohon Tante. Mohon sama-sama. So, dituang Terus datang Bapana Hamidah di musola. Jadi ada dia bapak bantuin wangi Kang Badin. Kamu mana satu menit om? Kamu mana satu om? Nah om, iya beda teh. Kamu mau beli aku ke sopan. Kamu setuju bisa? Gak suka om. Namun ada beres orang kesalahan tamu, kami tamu kami tunanes tidak. Naluhan si ketempat utang di agama Islam, oke, yang berikan supaya sanggup anggarkan anu rapi. Saya sana, saya salam, semuanya kami tamu teh, itu oke sambil anu gaduh, bunyi oke beda, naluhan sikap itu kan berapa karena tahu teh kaidah diperlihatkan supaya sama orang harus dihormati anu berbunyi. Abdi nuhun kami hapunten. Ayo beres-beres. Atau sore. Mungkin parantos sampai dia. Oh iya, sekali lagi ya. Tapi kemudian langsung berlalu. Atau nuhun om. Mida. Iya, sami-sami. Hati-hatinya di jalan. Hamidah, turun. Iya.
Ramati Abdi Sadayana